panginten ka ibu-ibu kasadayana kana kadon kapanana pernah bosen bu aya nu emut keneh naon cenah Bu P2K2 teh Bu pertemuan peningkatan kemampuan keluar kumaha sarehat Bu alhamdulillah kumaha kabarna di bumi sarehat alhamdulillah syukur pami sehat mah nyabunya mudah-mudahan mah cing saengna salajengna sararehat kasadayana nyabunya amin. Ibu-ibu panginten dina sesi anu ayeuna dina sesi P2K2 ayeuna panginten bunya ieu mah kamarima panginten tos lami kan orang tepenak nyabunya ka panginten kapotong ku COVID-19 tapi tetap nyabunya dina waktu FD ayeuna ge urang tetep kedah ngutamikeun protokol kesehatan keamanan COVID-19 nya di antawisna panginten dina masalah dudukna kedah masihan renggang nyabunya dina dudukna tidak boleh berdempetan nyabunya terus anu kadua kedah membiasakan cuci tangan pakai sabun sok biasa Bu cuci tanganna sok alhamdulillah nyabunya digicing bersih nyabunya dina pas posisi cuci tanganna sapertos anu kantos waktu diajarkeun anu kadua panginten membiasakan oge menggunakan masker nyabunya tong hilap maskerna diange nyabunya maskerna diange pangi interaksi komunikasi sareng saha panginten maskerna kedah diange nyabunya terus anu salajengna panginten ngabiasakeun pami saetos cuci tangan oge ngabiasakeun ka mana-mana panginten nyangat anu namina hand sanitizer nyabunya garadu hand sanitizer gaduh aya gaduh nyabunya gaduh teh sawias panginten membiasakeun ngangge sabun da sabun mah gaduh nyabunya sadayana sabun alhamdulillah. Nah salajengna ibu-ibu panginten kamu dina pertemuan sesi anu ayeuna ngalajeng tina sesi anu ti payun panginten urang lebet kana modul ekonomi. Nah modul ekonomi nah sateuacan lebet kana modul ekonomi ibu-ibu abi bade naros heula ibu-ibu sadayana ibu-ibu cing naon bentenna kebutuhan dan keinginan aya nu terang teu Bu Minggu aya nu terang teu naon cenah bentenna kebutuhan dan keinginan naon cenah Bu bentenna cing saha nu uninga Bu nah aya nu terang Bu nah teu aya lihat teu nya nah nu namina kebutuhan mah itu mah kebutuhan nu kedah terpenuhi sehari-hari contohna nasi eta kebutuhan keinginan Bu kebutuhan pami ibu-ibu teu makan nasi kumaha Bu bakal leles lapar capek nyamunya nah acuh kebutuhan keinginan Bu kebutuhan cing ari motor kebutuhan keinginan Bu keinginan nah jadi nu namina kebutuhan teh berarti sesuatu yang harus terpenuhi pami keinginan naon Bu hayang mobil hayang motor jadinya nah janten pami keinginan mah eta mah sesuatu yang dapat ditangguh dan ditangguhkan keinginan mah misalnya murangkali hoyong jajan biasa digentos kutu uang nyabunya kan teu kedah jajan wae nah teu kedah sering ting jajan nyabunya terus misalnya ibu hoyong motor da kendaraan seueur jadi biasa diengkekeun nyabunya jadi keinginan mah tidak sepenting kebutuhan. Nah, lanjut Ibu. Nah, dina modul ekonomi yang tadi, nah kira enak Ibu terus sambil berdiri Bu. Nah, punten ya Bu nya, abi buatan di atas. Ibu-ibu dina modul ekonomi nu ayeuna panginten di dieu cobi Bu kaos Bu kasadayana. Nah, di dia aya pelatihan pengelolaan keuangan dan perencanaan usaha. Nah, di dia teh dina pelatihan pengelolaan keuangan dan perencanaan usaha. Nah, iya aya contoh kalau urang panginten dina pengelolaan usaha. Namun panginten nya punya walaupun di pemerintah aya bentuk dalam contoh tapi urang oge tetep nya punya tidak boleh terpaku
Bu karena contoh karena kan nu namana usaha mah di kehidupan sehari-hari orang kadang aya nu si ibuna usaha aya si bapana usaha kadang aya nu usaha oge si bapana usaha si ibuna usaha dan memang ini mah salah satu contoh yang mudah-mudahan dari contoh tersebut bisa bermanfaat kami ke orang digunakan dalam kehidupan sehari-hari nyalunya. Nah, anu pertama ya ibu cenah pendapatan dan pengeluaran rata-rata per bulan. Sing ibu-ibu hoyong naros kintena biasana ibu-ibu di dia pendapatan sebulan sabaraha? Aya nu nyampe 1 juta Bu sebulan? Aya. Ya, anu nyampe 500.000 satu bulan? Aya Bu? Iya, ibunya anu nyampe 500.000, 400.000, 600.000 nyitu ibunya dina pendapatan per bulan, ada yang 200.000 tergantung ibunya tina pendapatan keluargana. Nah ibu-ibu iya ya contoh anu pertama aya sumber upah Bu Lili, upah Pak Rusli. Nah di jumlah frekuensi dalam sebulan total bulan. Nah ibu-ibu cenah teh nah contohna upah Bu Lili. Nah upah Bu Lili teh di dia cenah 15.000 per hari. Nah ibu Lili teh upahna teh 15.000 per hari. Misalnya ibu Lili teh icalan cenah tapi upah bersihna upahna teh dalam satu hari teh bersihna teh 15.000. Nah ibu Lili dalam per minggu teh ibu Lili teh kerjana teh cuman 3 hari. Terus jantan kantun kieu we ibu-ibu teh panginten kerjana teh mung 3 hari dina samingon. Sadintana teh 15.000. Berarti 15.000 dikali 3 sabaraha Bu? 45.000. Nah dikali panginten 45.000 dina sadinten kantun. Nah di dieu teh satu bulan teh berapa minggu Bu? 4 minggu. Ayeuna kantun 45.000 we dikali 4 panginten jana sabaraha Bu? 180.000. Nah ieu upah Ibu Lili. Anu kadua upah Pak Rusli. Pak Rusli teh saha cenah Bu? Saha Bu Lili Bu? Sarogena suamina Bu Lili. Ibunya Pak Rusli. Nah upah Pak Rusli sadintana teh 30.000. Nah satu minggu teh Pak Rusli teh kerjana teh 4 hari. Nah Bu dina seminggu. Jantan kantun dikalikan we 30.000 dikali 4 berapa Bu? Berapa Bu? Kali 4 90.000 dikali 4 dalam satu bulan berarti upahna teh 480.000. Ayeuna kantun dijumlah ya punya upah Bu Lili dina satu bulan 180.000, upah Pak Rusli 480.000. Berarti keluarga Bu Lili dan Pak Rusli dalam satu bulan bisa mengumpulkan 660.000. Nah, cenah ibu-ibu dina pengelolaan keuangan keluarga di pemerintah ya punya aya 2 cara. Anu pertama sistem pencatatan harian, anu kedua sistem amplop. Masih emot keneh teh Bu sistem amplop Bu? Emot keneh teh kantos ngajelaskeun sistem amplop. Nah, ibu-ibu di napas tadi pencatatan harian ya aya sumber teh pengeluaran. Nah ieu teh Ibu anu pertama tadi pendapatan daina pengeluaran. Nah ibu-ibu coba milari panginten Ibu Lili Pak Rusli teh gaduh murang kali panginten kanggo jajan Dewi, jajan Agus, susu Ita, tabungan Dewi, tas baru Agus, masak, listrik, pulsa telepon, perlengkapan mandi, rokok, bayar hutang, arisan kelompok tani, arisan PKK. Nah, di antara sumber-sumber ieu teh Ibu, seperti anu dijelaskeun Abi tadi pertama, aya nu namina kebutuhan dan juga keinginan. Berarti mana nu kudu lebih didulukeun Bu? Kebutuhan. Nah, itu. Ibu-ibu cigara leuleus nih. Nah, ayeuna Ibu cabi berdiri heula Bu salayana, berdiri heula. Nah.
ngomong-ngomong di masa COVID-19 nih punya pan geringanan cenah dina COVID-19 teh orang teh peryogi anu namana olahraga sebenarnya olahraga otot, olahraga badan ya bunya. Tuh. Nah, ibu-ibu aya perkenalan sedikit nih bunya. Ibu-ibu tahu orang Jepang? Tahu. Pernah ninggal orang Jepang? Cing. Pami jebenten aja orang Indonesia, pami ketemu orang lain muha. Sambil wae. Nah, pami orang Indonesia mah ketemu jeung orang lain teh, pami orang muslim ngucapkeun salam. Assalamualaikum. Ya bunya, pami orang Jepang mah kumaha ketemu orang lain teh? Orang Jepang mah ketemu orang lain teh hai cenah bunya. Itu nyabunya ketemu jeung orang lain teh. Nah, itu nyabunya ayeuna kita bermain ala orang Jepang nyabunya. Orang Jepang ketemu jeung orang lain tapi pakai sistem kecepatan nyabunya. Pami misalna saur abi teh salam orang Jepang. Hai. Nah, gitu nyabunya. Mun saur abi salam orang Indonesia. Assalamualaikum. Nah, gitu punya. Ngartos, Bu? Ngartos. Nah, pami tapi permainanana siap nyabunya? Oke, kita belajar heula. Salam orang Jepang. Wah, salam. Kami salam orang dari sana. Assalamualaikum. Nah, itu pami orang Jepang mah berarti hai. Nah, siap Bu ulangnya punya? Salam orang Islam. Assalamualaikum. Salam orang Jepang. Karya Bu nyeri cangkeng ya. Nah, kan sambil olahraganya punya digerakkan biar sehat punya. Wah, nah, anak pertama, salam orang Jepang. Nah, itu. Salam orang Muslim. Assalamualaikum. Wah, alhamdulillah. Bu. Salam orang Jepang. Salam orang Muslim. Assalamualaikum. Salam orang Jepang. Orang Muslim. Assalamualaikum. Orang Jepang. Orang Muslim. Assalamualaikum. Orang Jepang. Orang Jepang. Nah, selain di ibu olahraga juga belajar konsentrasi. Alhamdulillah nyabunya enakan wadana Bu? Enak. Alhamdulillah sok becalik deui nyabunya. Alhamdulillah. Yes Bu, paling nyeri cangkeng saalit nyabunya. Mohon Ibu orang lajeng panginten. Tadi teh masuk karena kebutuhan dan keinginan. Nah, kita tos aya cenah Ibu, dia teh uang jajan Dewi per hari 3.000 dikali 6 hari dikali 4 minggu. Nah, 3.000 dikali 6 dikali 4 berarti 72.000. Ya masuk. Kalau uang jajan Dewi itu termasuk keinginan atau kebutuhan, Bu? Keinginan. Nyabunya bisa nanti gimana kalau untuk jajan mah biasa dinantikan. Terus uang jajan Agus termasuk keinginan kebutuhan, Bu? Keinginan. Nah, susu Ita 20.000 per bulan. Jadi per bulannya 20.000. Nah, kalau susu Ita itu masuknya keinginan atau kebutuhan, Bu? Kebutuhan. Jadi wajib terpenuhi buat kesehatan ya, Bu. Terus tabungan Dewi 5.000 per bulan itu termasuk kebutuhan atau keinginan? Keinginan. Kalau misalkan lagi nggak ada bisa dinantikan. Terus tas baru Agus 50.000. Nah, punya per bulan. Ini termasuk keinginan atau kebutuhan, Bu? Keinginan. Tas mah selama masih aya tas anu masih layak dipakai masih bisa. Lanjut. Nah, masak 15.000 per hari dikali 30.000. Ayeuna 15 dikali 30.000 berarti 450.000. Kalau masak sehari-hari sareng makan kebutuhan keinginan, Bu? Kebutuhan. Itu mah wajib terpenuhi. Nah, lanjut listrik 20.000 per bulan. Nah, keinginan kebutuhan, Bu? Kebutuhan. Lanjut pulsa telepon. Nah, pulsa telepon cenah 20.000 per bulan. Itu keinginan kebutuhan, Bu? Keinginan. Beres punya perlengkapan mandi. Nah, perlengkapan mandi dan cuci itu keinginan kebutuhan, Bu?
perlengkapan beli barau terus di dia cenah ibu uang rokok. Nah, uang rokok 2.000 per hari itu kebutuhan keinginan Bu. Keinginan sami nyabunya tiasa di angkerkeun. Nah, bayar utang 10.000 per minggu. Nah, itu gimana Bu kalau untuk bayar utang? Kebutuhan. Itu mah sesuatu yang kebutuhan. Soalnya kami ibu punya hutang, orang lain ge saling membutuhkan. Nah, itu bayar hutang ini. Arisan kelompok tani. Kata kumaha Bu, arisan kelompok tani kebutuhan keinginan. Itu masuk ke dalam kebutuhan. Soalnya nanti bisa digunakan nyebutnya. Nah, ini untuk arisan PKK nyebutnya itu masuk pada kebutuhan. Oke, kalau yang memang tiap harinya aya istilah arisan PKK. Oke. Nah, jadi jumlah tina pengeluaran per bulan teh cenah ya teh pami dihitung-hitung 840.000 ternyata ibu dina aya kebutuhan yang keinginan tadi teh per bulan teh. Sementara si Ibu Lili Pak Rusli cuma dapat 660.000. Berarti nomok atau nabi henteu Bu? Nomok cenah punya. Nomok nanti saberapa Bu? 180.000. Tah gitu cenah Bu. Aleuh cenah kumaha atuh. Sementara pendapatan per bulan cuma 660, tapi kebutuhan satu bulan ternyata 840.000. Nyebutnya berarti nomor 180.000. Di mana eta 180.000? Nah, ternyata dia kebutuhan bulan teh karena aya anggaran bulanan. Nah, seperti tadi saur abi ibu-ibu teh kedah mengutamakan kebutuhan dibandingkan keinginan. Nah, kita lanjut. Upah bulir tadi 180, Pak Rusli 480, jadi jumlahnya 660. Nah, tadi langsung masuk keterangan uang jajan Dewi kan saur ibu itu mah sebuah keinginan biasa dirawat, dihapus ibunya. Terus uang jajan Agus keinginan biasa dihapus. Tabungan Dewi kan itu mah nabung berarti ibu-ibu teh karena kan nanti bakal keange. Jadi masuk ke dalam kebutuhan. Biasa daripada diange jajan mending diange nabung. Terus susu Ita tadi kan itu mah sebuah kebutuhan. Jadi nu dimasukin kebutuhan masak, listrik, kebutuhannya punya perlengkapan mandi, terus bayar hutang sudah kebutuhan. Jadi disesuaikan jadinya ke pendapatan 660 itu dimasukkan karena anu dibutuhkan terlebih dahulu. Nah, itu ibu panginten aya nu ditaraskeun heula Bu. Ngartos Bu? Alhamdulillah. Nah, gitu ibu-ibu panginten dina pengelolaan keuangan keluarga nyebutnya aya sistem amplop, aya sistem pencatatan harian. Nah, ibu-ibu panginten jantan dina masalah ekonomi keluarga, panginten urang ge kedah dibiasakeun heula, dibiasakeun mana tong aya istilah hoyong anu dipeser, anu dipeser pas kebutuhan sehari-hari tidak tercukupi. Jadi ini ibunya pembelajaran di dia di mana pada pembelajaran teh kedah mengutamakan kebutuhan dibandingkan keinginan. Nah, gitu pancen ibu-ibu pami dina masalah keinginan ayeuna pentana keinginan mah tiasa digekeun tapi kebutuhan mah kan itu mah wajib terpenuhi sehari-hari. Nah, gitu ibu-ibu panginten dina materi sesi anu ayeuna insyaallah orang penakdi panginten di sasi payun dina sesi anu salajengna ibu-ibu panginten mudah-mudahan sing sehat sadayana nyebutna. Ibu-ibu hatur nuhun anu kasuhun cekakeun sakitu wae wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.